Ganjelna eta lempeng mah. Tapan aya nama eta ganjelna teh pinter. Jadi nyepet jeung suhuna. Tadi mah katirisan weh. Berubah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh iya, kaayaan di dia warga Abah anu tiasa ngadamel ieu panghecakan. Panghecakan teh kanggo wadah pare anu bubukna. Upami anu ya nama pocongan nama tiasa di lantai. Upami ieu bubukna tiasa dilebetkeun ka dieu baseuh upami dipoe tiasa disorolokeun ka ditu tiasa ditutupkeun deui ka dieu. Sakitu ieu midamelna teh ku jalmi 13an 2 dinten. Cukup 2 dinten. Anu didamelna ieu tina kai, tina awi, tiasa tina kirai sareng inyuk. Sadayana meureun warga Abah anu midamel anu estu rela rido teu aya efek sampingna atawa napi teu aya buruhan teu pandang kana buruhan ya estuning ikhlas rido rela keur ka Abah Anom anu dicipta gelar Abah Sepuh Abah Ugi